Mang Jack. Da nu ngeunah mah ngahaneutan heula ieu teh ameh ngeunah aing joget nang play gini. Anu oh aing ge lamun teu dihaneutan mah joget teh asa teu pau we teu pede anjir. Aing si Kipli ka mana? Wong jangan atuh. Si Kipli sok boga duit, nyawa ajak Suman. Heeh, anjir. Ayo. Ya, aing diseliratkeun heula dangdut ya. Ah, cek aing ge aya ieu. Lagi lu mah. Kamarana ini segera ya kieu. Aya dangdut di ditu artisna tilu anjing aralus. Artis nu saena teh ya. Mana? Di Sinangwangi di nu sunatan. Wah, artisna ini make rok ini sakieu. Anjir. Buka duit teu? Boga atuh ya. Suman naon? Ngahaneutan heula ngahaneutan jogetna. Tuh banyak dangdut mah jadi kokolor kieu aku dah. Alah, cuek aja. Cuek, cuek. Yo, engke mah lamun geus ngeplay mah moal era. Yo, PT anjir. Urang teh buru sumsum heula. Ampun ting ayam di datang di nu kieu, ampun ting. Buru beli urang teh geus tobat bah ieu teh tadi nama lah. Tapi da jeung sapoe nama kajen lah. Oh, atuh. Anjir. Kali-kali 100 pertama, 100 pertama. Oh, halo. Aman pamajikan maneh. Ya betul lah. Ayo. Janda mana adalah mana aduh. Eh kamarana ya? Aing ek nempo dangdut ka Sinangwangi dulu tah. Kipli geus matung 100. Joget. Rek joget. Cong joget. Ya. Oke. Dinu hitanan, dinu sunatan. Eh, artis lu. Wuh, pokona mah. Erek sumaneh moal. Tilu, jago sagedeung nya. Adengeun oge si Kehen, si Kehen mah kana nginumna mah beukian si eta mah. Goblok ai kana dangdut mah si eta mah anjir ngadenge. Gila si goblok. Tapi beli lapisannya. Heeh. Geuwat atuh sia teh. Geuwat, Mang. Buru budak. Ya oh, ayo kau jujur. Nah sia kalah ka mawa jujur. Uang dangdut cek aing teh. Ah, itu. Eh, meuli apa nama itu ieu aya, tukang ieu na. Eh, dangdut cek aing teh. Dangdut. Sunatan. Dangdut. Aing gak kasih ngomong aing. Ih. Dangdut cek aing teh di nu sunatan. Heeh, kudu moal jujur, aing nguseup mah. Geus moal barek, cemplungkeun wae. Goblok untung aing. Nyari nu mah. Ah, lamun aing geus nginum siap pencet ku aing. Heeh, pokona. Ya atuh. Ih, sia. Hah, ayo. Ayo, ayo weh. Tinggalkan. Enggak.